Bismillahirrahmanirrahim. Dina denget ieu urang nyobi-nyobi muradan secara ringkas. Hikmah anu kadua dina kitab hikam. Iradatuka tajrida ma'a iqomatillahi iyyaka fil asbabi minasyahwatil khofiyah. Ari kahayang anjeun geusan tajrid, tegasna ngawungkulkeun ibadah ngeculkeun kana kasab. Bari jeung Allah teh geus nangtukeun yen anjeun mah dina sawarehna rengrengana jalma anu kuduna kasab. Tah eta kahayang teh dina sawarehna pangajak hawa nafsu anu nyamuni dina hate. Wa iradatukal asbaba ma'a iqomatillahi iyyaka fitajridi inhitotun anil himmatil aliyah. Jeung ari kahayang anjeun kana asbab tegasna usaha nyiar pangupa jiwa keur bubutuh dunya. Bari jeung Allah geus nangtukeun ka anjeun, yeuh anjeun mah dina sawarehna rengrenganana jalma anu kuduna tajrid. Tah eta kahayang teh mangrupa morosotna cita-cita anu luhur. Sadajan urang nyurahan kana eusi ayat dina hikmah anu kadua ieu, supados gampang ngalarapkeunana bari ngahartikeunana turta karasa gunana. Kacida pisan perluna urang kudu apal heula dasar-dasarna. Ucara kumaha? Ucara ieu sadayana manusa anu gumelar di alam dunia ku Allah dikersakeun kalayan kaagunganana. Aya anu dikersakeun tajrid, aya oge anu dikersakeun asbab. Ari anu dikersakeun tajrid teh nyaeta anu nunda kana kasab ikhtiar, kaya ningnyar pangupa jiwa itu teh naha pedah geus salieuk be atanapi sagala aya tekenal jeung susah teu wawuh jeung kokoro teu ngalieuk ka eueuh tara ngareret ka hese. Es tuning bro di juruk bro di pantok ngalayah di tengah imah. Nete peser nincak perak. Muntang jadi harta, ngumbing jadi duit. Hurung nangtung siang lempang. Cek cuhagna masa kertas itu. Atawa tajrid nate, lain pedah sugih duit buncir leuyeut. Anamun sugih atina jembar dadana. Sugem maku kusaayana. Bungah dahar kadar uyah ngarasa suka awak dibungkus kuncir suku ditilam ku sendal capit teh hariwang teh hareudang teh loba pisan kahayang loba teu waleh guligah saeutik teu waleh seuri ngalap cukup ku pangukur ngalap mahi kunu bukti anu eta tingkatan sarupa kitu teh bilahir jungjunan nyaeta Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina sapalihna golongan jalmi anu bagja. Kieu hadisna teh An Abi An Abdillah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qad aflaha man aslama wa rujiqa kafafan wa qana'ahu Allahu bima atahu. Ieu teh hadis anu diriwayatkeun ti Sayyid Abdillah bin Umar radhiyallahu anhu. Sayaktosna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh kieu. Bener-bener bagja jalma anu kaasup Islam tur dipaparin rasa cukup sarta ngarasa sugema kana saneskara anu ku Allah dipaparinkeun ka manehna. Eta hadisna teh. Ari anu dikersakeun ku Allah make asbab mah nya eta anu dina sagala rupa kaperluanna teh kudu make kasab atanapi ikhtiar tarekah katut torokoh tegesna make nanenda jeung mementa jumerit bari melajurit sumujud bari suhud Allahumma jeung umaha di mana geus apal urang kana dasar anu bieu kakar urang ayeuna urang tandang muradan dina hikmah anu kadua bilahir musannif
karep atawa kahayang maneh teh nyepi diri nunda kasab jul lumaku nilar ikhtiar. Padahal Allah geus ngadarkeun ka maneh yen maneh teh reng-renganana jalma anu kuduna kasab. Tah eta karep jeung kahayang teh malulu pangajak nafsu, kahayang syahwat nu nyamar. Geus jadi ilahar kabiasaan panya lumrahna jalma di urang mah mun tani pinanggih rugi, mun dagang kena kusuda, sok nyeletuk dina kolbu ngagarentes dina hati. Bari ngecewisna atina teh, bari diukir ku pikir, diayun-ayun ku ngalamun, sing horeng najan beah dengkak pae poso, turun rebun balik burit, tak-tak tai landakan, punduk tai lutungan. Ari kulak cangkem sagede kieu mah cenah geningan, henteu mata kerobah kula. Da puguh bagian ti Gusti geus diukuranan. Keur sajaroning kitu teh, jorojoy we, manahna teh heroi, gerentes nu mawa karep, lalaunan, lalamunan hate bet aya kahayang. Dabungan sagala geus ditangtukeun ku Allah teh ya sabarna teh. Keun sia isukan mah meningge kumaha Allah weh. Rek pamit pina jadi tukang tani aing mah. Dadagangan rek ditunda, rek dadah jeung kasab. Selamat tinggal ikhtiar. Padahal Allah geus nangtukeun ka eta si jalma golongan tina asbab. Tah eta kerteg nu mawa karep sapertos kitu, kahayang anu sarupa sapertos kitu, eta tina sawarehna pangjurung nafsu anu nyalimun, pangajak rahmat nu nyamar anu nyalisib nyamuni dina ati. Atunya kitu karep kasab bari padahal Allah geus mastikeun yen anjeun teh eta kaasup tina sawarehna rengrengan tajrid. Tah eta karep oge nandakeun mundurna harepan anu luhur. Ari anu ku Gusti dikersakeun aya dina makom tajrid teh eta ngandung harti geus aya dina kelas anu utama sabenerna. Sabab tingkatan tajrid teh eta tingkatan anu teu kinten luhurna. Tuluy we ngabogaan karep nikah hayang deui ka kelas hiji turun tanya anu mata cik dina hikmah anu kadua disebutkeun eta teh inhitotun anil himmatil aliyah, tegesna ciri wanci morosotna harepan anu luhur. Tekau ku manggih dawuh sok ceeh ku epes meer kabita kunu teu pira, pedah batur senang dagang manggih hasil tina tani, sugema ku laladangan, seuri ku ladang balanti, jorojoy we hayang nurutan susuganan lalamunan rek ngeureuyeuh dadagangan, aya pikir milih tani pedah batur ge mukti. Padahal Allah geus nangtukeun yen inyana eta tina sawareh golongan tajrid, eta teh kitu karep teh ciri wanci tandana mundur harepan. Mun dipikiran ku urang dileukeunan tina ieu naon hikmah anu kadua teh, tuluyna teh itu salah, ieu salah, maju kena mundur kena, rek cicing goreng basana, rek tajrid sok sieun geus ditangtukeun asbab, ari arek asbab sok ingis geus ditangtukeun tajrid, rek cicing da puguh hirup kan kitu. Jadi larapkeun sabenerna mah larap napikeun urang mah kudu bisa tajrid dina asbab, atawa kudu bisa asbab bari tajrid. Eta anu kuduna keu diparangkeun aya dina asbab, henteu hade boga tekad yen hasilna teh sagala tujuanna teh ku ladang pagawean urang. Tapi tekadkeun ku urang teh mun pareng nikmat eta mah samata-mata kurnia atanapi nugraha ti anjeunna. Mun dina pareng rugi atawa pareng teu ngeunah, tekadkeun hal ieu teh geus jadi katangtuan ti pangeran. Malah kapan anu ngersakeun daek jeung hayang oge nya
pan anjeunna pisan nya eta kersajat Allah aja wa jalla teh tayawanda keur urang salaku abid kana ku doa akuana ulah belik pedah rugi epes meer pedah eleh ngandar jangjang kusangsara neuteuk leukeur karep eureun meulah jantung pedah bingung bebeakan nyeun poe panganggeusan sik-sik melik pedah rugi indit sirid mikir-mikir nunda asbab milih tajrid kitu laku teh eta pangajak nafsu teh keur diparengkeun aya dina tajrid eta mah komo mokoyo ngewa lamun urang poho monyet dibere taraje manggih jalan komo mentas nu tunduh dibere bantal kapan salerea ge hayang senang hayang nyeun tatagenan umandel mung ka pangeran hayang wekel ku tawakal hayang bisa sugih ati jembar dada narima apa yang ada teu hade panas baranan hirup balas kabitaan teu seubeuh ku kaayaan hayang ku barang tudingan ceuk batur mah maju ceuk aing mah rugi untung rugi ceuk tudingan eceuk teh sabenerna mah jadina pa eceuk-eceuk. Ia kasawur sepuh kapungkur kan terus terngiang-ngiang sawurna teh ieu tapi bahasana memang kedah diteuleuman ieu teh karena aya logika naon paribasana aya naonnya sasmita aya siloka kitu sawurna teh ieu sepuh kapungkur ceuk pulus geraheun limus diciuman kunu geulis cek limus mendingan pulus tarad diguras garis kabeh poho kapusaka mulia hina untung rugi lamun cindek nama kia disapertikan nama lamun cek sato manusa agung boga kuda boga munding cek manusa mending doma betahun ku esi pejit ngke kerponyo ngalasan jukut hejo mualing nah munenjo tengenah batur uyuhan teuing silaing mun tengenah disorangan aeh nah kitu teuing nganaha-naha nu jama teu rasa mungkir kana takdir anu anjogna ku careraman kitu teh nepi ka tuluy aya karep rek pindah bileumpangan muru asbab nunda tajrid eta kitu peta teh kade eta teh teu hade alus nama lamun keur ayana asbab mangkade sing bisa tajrid ulah kabawa ku sabab sing anger menteyeng ati tawakal wungkul ka Gusti cekolo tea mah montong baseuh ku diseuseuh dipoe tong kalangkangan diketek teu pihak naon teu dipihane dijingjing teu dibawa kumaha cindekna dina asbab tekad gen eta hasil asbab lain karena asbab karena hasil teh untung jeung rugi sadayana ge teu dikersajat ku kagungan kudu bisa balik hate urang boh dina asbab boh dina tajrid kudu bisa balik ka kersajat ku kagungan Allah aja wa jalla tajrid lamun diridho ku Allah mangga yang penting henteu naon paribasana henteu jadi tomat lamun masih kene tomat kene dina tajrid kudu urang asbab ikhtiar milarima insa singkade sadayana perkara dina takdir Allah Ta'ala kunurunkeun tajrid atanapi asbab kudu bisa balik eta hate baik pun dina asbab maupun dina tajrid wallahu a'lam.